Billahirohmanirohim waida Kunta jeungng dimana-mana bukti anjen fakiron eta anu fakirpata sodapata sad bata soda kota Mangka kudu sodaqoh Anjen Bil qalili kalawan anu saetik karena tah bukti itu qalil eta afdolun lewih utama indallahhi muunggu Allah minata sodduki tinimbang sodakoh bil kathiri kalawan loba minal alniyai ti pirang-pirang anu balenghar kama sepertikan perkara pil hadisi anu tetep ma'ya hadis sabako dirhamun alfa dirhamin sabako gesmihulaan naon dirhamun sadirham alfa dirhamin kana sarebu dirham wala taruda je ulah nolak Anjun awala sailinkana mimiti jallma anu mentawakopa anu cicing itu sisail bibabika di Haren lawang Anjun watta sodaku jeng gawe soda koh anjunkulukuomindina saaban-saaban sappoe walau billia siiri jeng sanajan eta ku anu saietik

Fa inal bala'a dasanya na balai eta la tayakhotto moal ngaliwatan itu bala as-sodakota kana sodako Jadi lamun sodakoh isuk-isuk teh aman gitu. Wahdar jeng anjen antamuna kana yen nyebut-nyebut anjen ngagonggorokan maksudna alal i ka pirang-pirang jalma fakir bisodakotika kalawan sodakoh anjen. Fainnal mana dasanya na ari ngagonggorokan natawa nyebut nyebut sodaqoh haomun eta haram. Wamubtilun jeung eta anu nga batalken liawa bis sodakoti kana ganjaran sodaoh kamma sepertiken perkara ko anuges ngadawah Allah ta'ala Ya ayyu haladzinaa manu latu betilu sodakoti ku bilman niwal ada Ya ayyu haladzina he eling-eing skabeh jalma, Manu anu Ariman itulah zina latu betillu ulah ngabattal keun aranjen kabeh sodaqoh tikum karena pirang-pirang sodaqoh aranjen kabeh Bil manni kalawan nyebut-nyebut atauwang ngagongororokanwal Aza jeng nganya nyeri atau wamilaraan wafil hadisi jngeta tetap di nahi ji hadis Ari aya lafad laya dohululjanna tamanan. yadahulu mual asub aljannatatah karena surga saha manaun jalma anu sok nyebut-nyebutshodaqoh waalaika jeng kita tetap ke Anjun biqro di muhtajin Ari kalawan mereh hutang ka Jalma anu butuh fana sawwa bal corddi dasanya na Ari ganjaran ngahuangken Adi munjid dan eta anu gedepi sana Kala parantos ngadawuh saha Allahu ta'ala Allah ta'ala Mang dhaladhi yukridu Allah kordon hasana Fayodho ifahu lahu walahu ajrun karim Mang dhaladhi man sahajalma anu yukridu Ngahutang itu si man Allah haka Allah Kordon kalawan hutang hasanan anu alus Fayodho ifa mangka bakal nikal nikal Allahu Karena itu hasanan lahu piken itu imanwalahu jeng eta tetap ka ituman ajirung karim ari ganjaran anu mulia Wafil ayattil Ukhro je eta tetap dina ayat anu sejin payyodo infahu lahu adafvang kairo Ari fayodo Ifa maka bakal nikel-nikkel Allahu karena itu hasanan Lahu eta tetap ka ituman ad-afan kasihrotan ari pirang-pirarang tiklan anu loba. wa fil hadisi jeng Eta tetap nahi jihadis roha itu Laila tahu usria bi al babil Jannnati maktuban roha itu gesningali kami Laila tahu Usriadina petingan anu diisroken saha bi kami alababil Jannnatidinana lawang surga maktuban kana anu ditulis asoda as kotu bi asri amsalihawal kordu bisaia ta asyaro étant sodako tu ari sodaoh, eta biasri Amsaliha kalawan 10 pirang-pirang pantar na sodaoh. Wal kordu jing ari nga hutang kun eta bisamania taasyaro kalawan 18 pantar. Pakultu maka gucap kami ya hey Jibril Hejibril ma balulqdi Abdullumina sodaq ma Kunaon balul Qdi Ali ari ballukar nga hutangken, punya dululu eta lewih utama Min sodako tiiti battan shodaqohkola ngawaller itu jibril lianana Saila kodias au waindahhu mayakfi liila sa karena sanyana anu menta eta kodias au terkadang menta itu sail waindahhu bari eta tetap disandingan sail maari ayah perkarayakfi anu bakal nyukupken itumahhu ka itu si sail. Wal mustak Rihu jeung ari jalma anunga hutangken layas takribwal mustakkrihu jeung ari jalma anunga hutang layas takkrihu etam muanga hutang itu si mustarib Illa min hajatin kaj jabak karena butuh waalaika jengeta tetap wajib ke Anjen biisar rigoirika ari kalawan milihken Batur ala nafsika ngelehken diri Anjenwahwa sarang Ari itu issar, Eeta ayak ku yen kabuktian indahhu eta tetap disandingan anjun naon sayun hijji perkara. Tataju anika butuh anjun aihi kana itu she. Patung otiya tuloimiken anjun hukana itu she goiroka ka batur, Minal muhtajina nyatanati pirang-pirang jalma anumika butuh. Watu qdima jing nga hulaken anjun hum kaitu muhtajin, Allah nafs ka ngelehken diri anjun. siapa Waswabu jing ari gan jalanlan aladhalika karena itu isar kabi runjid dan eta anu gedepisaankola perantsnyada usaha Allahu ta'ala Allah ta'ala wayuk siruna ala, wa ala ang fusihim walau kan bihim khosoh wayuk siruna jenggge meriliihken itu kaum ala ang fusihim ngelehken pirang-pirang diri Nah itu kaum walaukana jing sanajan bukti yang bihim eta tetap di itu kaumkhoso setun ari pangga butuh Ayhajatun teges napangga butuh Waman yuko suhanpsihi faulaika humul muflihun Waman jing sahjal makna yuko anu dijaga itu siman si suhanfpsihikana koret dina ituman faula ika makaka ari ituman hum eta ari itu uulaik, tiga ta almuflihuna pirang-pirangjallma anu menang kauntungan KB karo murosuliwahli al baiitihi Alaihi musalam wallu alam biswab